Lain kitu atuh Mang, motong hebel mah dekeun kieu carana gerak kurang. Dengan paku, dengan paku, dengan paku. Tah, kieu Mang, tingali cara motong hebel mah. Lila kitu mah Mang. Mau kaso, mau kaso, mau kaso. Ah, boro atau boro dengan paku. Dibuatkeun we. Ah, lila motong hebel ge mah tuh. Ayu batur ge. Yen konten gitu. Ah, kieu kieu Mang, kali Mang tuh carana Mang. Garis ku paku kitu Mang. Tuh. Ukur nu bener ukuranana sabaraha butuhna. Dagotkeun atuh. Tuh kan. Tuh, nya, teu lila tuh kieu motong hebel carana.